Anjeunna geus babaraha tahun jeung Abah, jadi ayeuna kudu latihan. Siap, Bah. Latihan tinggal ngasakeun. Sok ayeuna kira. Siku-sikuna geura saraya. Oh, geura siap-siap. Katu, katu. Nonyok ka. Ulah kagigir nonyok. Satu, Satu, sing tarik atuh. Satu, satu. Ah. Ulah seuri. Serius, serius. Siap. Siku-siku sing sebenarnya. Satu. Satu. Ibu sayang ibu, nah. Sekarang dua ya, nak. Dua. Dua, enak. Dua. Ya, kiri, kiri ke arah, kiri. Nah. Satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Ayeuna latihan duel, duel, dua, dua. Siap. Jangan lempar gitu. Lain gitu. Kumaha ieu urang? Geuningan geus latihan 2-3 jam geus can Ada kan bisa-bisanya urang teh ieu mah kumaha nya. Teu bisaeun meureun ngajarkeun Cenah meureun. Geus dahar mah ngan ieu guruna nu teu bisaeun lamun teh. Kieu lah, ayo guru urang. Bener ieu teh aya. Heeh, cadar. Awas teu sakti teu, sakti teu. Eh, Moal cara guru nu ieu mah. heeh, masak nyeun tahu ge. Bisaeun. Eh, Geus keluar eta. Teh pancet liwat. Bau. Lah, sok hitungan jeung murid oge ieu mah. Ayo buru atuh. Hah? Ayo, ayo, ayo. Itu. Kebenaran. Kebenaran. Oh, geus takdir. Ayo berhasil haji. Ayo naon? Ayo naon? Iya, kita yang belajar silat. Ya. Oh, nunggu, nunggu. Berarti saktinya ieu mah berarti. Kalau kami yang geus Lamun cara dina susukan geuyeub apu. Ulah sok Hina guru. Oke, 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 oke. Jahat teu? Guru sabda. Teu, teu, teu. Joko Tingkir. Joko Tingkir makan eta channel. Oh, kakarepnya urang. Belajar. Make guru teladan. Manehna bisa kitu ge bisa. Oke? Oke, mudah-mudahan aku aya maharan. Gampang, gampang masalah mahar. Eh, lamun bener-bener urang bisa, bisa jago karak masalah mahar. Kunaon? Hei. Kula mah geus teu butuh duit, geus teu butuh dunia. Ah. Naon atuh, naon atuh? Marawan. Jangan ketawa. Cukup aku yang ketawa ya. Iya, iya, Ya. cenah. Iya, iya. Nah, kumaha? Hayang sakti, hayang belajar silat. Oh, hayang sakti. Oh. Atuh asup ka SMA Trisakti. Salah eta mah lain, Oh, lain salah. kitu. Belajar silat. Oh, asup SMP teu. Aduh. Oke lah, siap bararis. Bararis, heeh. Siap. Arek ka mana? Arek ka belah wetan. Oh, moal nepokeun di ditu. Bisa nepokeun gae. Gampang we engke. Oke, siap. Langos guru eta mah teu bisaeun. Ngajar lagi. Pamit nya. Oke. Oh. Kemana kita? Anu contoh salah sahiji murid geus bisa ngaleungit. Aduh. Cicing. Coba yang nyao. Yo hayang jadi jagoan. Hayang jadi sakti. Tuh memang aing mah geus bisa sakti, cuman ya, aduh, maaf maaf ya, bukan meremehkan. Cara kuda-kuda sada salah. Kumaha tuh guru? Nah, kieu ya. Set. Ieu lebarkeun saeutik itu naon? Kan dia ngomong sukses ieu. Tong Mas Eri. Siap. Coba serang. Heuh, lemah ieu mah. Karak di situ oge. Langsung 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 langsung. Duh, ieu mah. Langsung langsung langsung. Guru. Bener Pak Pan Guru sakti. Wah, atuh. Sakali teh nyerag langsung. Teu kuat. Aduh. Oh, taharu. Aduh. Aduh. Sok enak maju, mundur ke tukang. Berbaris. Siap gerak. Siap. Lancang kanan gerak. Siap gerak. Guru lain latihan baris berbaris pan teh hayang silat maksudna. Hayang kanuragan, kanuragan. Ai nu kitu mah geus apa? Baris berbaris mah. Guru orang sakti. Ah. Mah guru penting bahagia lah. Siap. Pasang kuda-kuda kembali. Nah. Nah. Pokoknya. Pokok. Pokoknya. Ieu ditegokeun bro kan ieu. Satu. Harus dengan sepenuh tenaga, sepenuh hati. Nah. Ayo. Satu. Satu. Ketika ditarik. Geus jagoan, itu mah mundur imah teu. Ah, luar biasa. Biasa. Ngomong-ngomong saya mau ngetes ini ya. Cek pun guru menurutan. Sok. Kena. Saya pun guru mah. Yang Indonesia. Wur. Coba. Kurang marek serius mal mal Oke, serang pakai kaki ya. Iya. Zat. Zah. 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 Nangkong. Gantian. Sok. Nyerang pedang. Hah? Nyerang. Komo ieu mah, teu bisaeun. Balik deui. Aduh. Amun bisa mah pun guru, hayang guru-guru. Hayang instan, hayang instan cek cek bahasa ayeuna mah. Kamari ge aya anak buah tadi teh. Anu eta teh ngaranna teh Joko Kendil. Si Adil, si Adil. Joko Kendil. Joko Kendil. Baheulana. Atuh disebut si Joko tapi teu bisa kok si Joki. Baheula manehna jeung mah kasep. Terus pinter. Dikutuk. Ngantar sombong. Dikutuk manehna. Jadi kendil. Tah manehna rada cager sote buhanana aya budak ngihan. Aduh, pikiran budaknya jadi kitu jadi petot gore. Palingan ngaguruan urangnya jadi Nggak kitu. bisa. Aduh, kesaktian ayeuna. Ayeuna. Ah. Tuman. Kakak goreng. Aduh. Ayeuna mah kieu pun guru uing mah. Uing mah ayeuna mah hayang nu instan we pokona mah. Pokona mah arek eta we. Rieun pun guru can acan dua jadi henteu fokus. Oke, siap. Seorang seorang. Ini siap. Yang dibere. Oke. Hei, cicing. Dia kasih pulang ke dia. Bisa kalau kita? Bisa. Langsung leungit. Arek. Boga parawan teu? Garana bujang. Ah. Oh, anu. Besi arek bujang ge. Aya. Sok hese asupna. Raheut kamari ge. Aya randa. Hah? Aya randa. Sa? Eueuh, pokona mah. Tulis, Oh. tulis randa. Oke, siap. Hei, balik deh. Balik. Coba ngalengit. Nyah. Apa? Ah, ada kiran. Ada besi salahan kayak kana sireum. Nya. Heula, tukang heula. Balik. Kalau gitu. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Ah, hidup tengah naonan maksud jujung kalian kitu ngaruaskeun ka apa? Salah mendarat tadi. Salah mendarat. Oh, emang hidup naik kapal? Pesawat. Oh, pesawat jeung kapal naon bedana? Pesawat mah di luhur. Oh, ai kapal? Kapal di handap, di laut. Gitu. Oh. Kenapa? Abah? Kita boga abah teh boga tugas. Tugas? Boga iyalah cek bahasa boga jampean. Oh, jadi abah teh keur ngiring. Jadi enak mereka ganggu ku hidup. Jadi kieu, Bah. Hayang bu guru di ka abah ieu. Silat ku silat. Maksudna teh hidup teh ku guru naon ka abah teh kanuragan kabatinan. Ah, pokokna mah kabeh we lah. Oh, jeung kabatinan, kabatinan jeung ka awewe. Jadi jeung ka nini-nini. Ah, mana we nu kudu Oh, tai. Sok, sok. Eh, orang ulang. Lain hidup kita tas beh. Oh, tas. Heeh. Budak sideung si orang ulang. Lain tas beh, hidup di guru, di guru abah kapungkur. Nah, coba lah, yang buru-buru. Yang buru-buru. Oh, sok atuh sok. Yang buru sok hidup sok teu lah, sok teu lah, sok. Ari si lain guru. Rek lawan piluan goblok. Nurutan sia aing hayang. Aduh. Ieu mah kunyika sakabak-abak. Sok tidak pernah bisa arek ilmu kanuragan mah. Sok abah sok penyekelah hidup. Sok ngecak budak sok. Kumaha kurang. Sok penyek abah. Ah, atuh dia masalah atuh gitu mah. Sok sekali sekali deui. Ah, kitu mah. Guru di mana eta hidup? Mangaet. Oh, mangaet? Oh, tukang jingjingan teh lain. Tukang ieu. Tukang naon? Mangaet. Oh, ai suka tukang jingjingan teh nu kieu. Aing. Oh, lain sok. Ayeuna rek kumaha ayeuna? Insan lah. Insan. Abah. Sok kurang bang ieu coba cicing nya. Tidak hayang kanuragan insan mah. Ah. Lamun cek zaman jadul mah meureun insan teh siap teu nya. Sok langsung hayang langsung. Sok siap. Lain kitu atuh siapna. Kitu tah. Kitu. Oh yai. Oh yai. Ah, turun bah nya. Bedegong jelema teh ku aing dibere ka eta langsung hirup kajayaan ilmu mana tes beh aing di ada lagi. Bahileut aing mah. Syukur tah kene. Eta geuningan. Geuningan. Guru nu jadi. Guru teh jadi. Kumaha geus sararaki? Oh, sakti deui. Sarua aing sararaki. Kumaha si abah itu? Hirup keneh. Hirup ayeuna. Sakti alhamdulillah eta guru teh. Pinter. Atuh kumaha ieu arek dites mah ieu. Atuh hayu atuh gimana hayu lah. Atuh si kene nyawa sing sek. Hah? Atah keneh. Arek dites. Ayo lah. Ayo dites lah. Sok. Sok. Sarga muridna jeung guru-guruna datangkeun. Ayeuna mah. Atuh, sok hiji. Mana guruna? Panggil. Salah. Iya, lawan mah iya. Eh, itu ke mana? Eueuh. Aduh. Kemana? Bener kurang teh. Ah, Eta geuning. Neangan saha? Lain. Eh, Ai parang ai parang teh cemen keneh. Eueuh. Tapi salah urang nilai jadi ngaran bener sa. Cetek keneh. Guruna bejakeun. Ngahina ka pun guru urang. Pun guru, pun guru. Pun guru. Pun guru. Tadi aya nu ngahina ka pun guru. Ngahina ka pun guru. Eta mah lawan ku pun guru. Sing lain bah. Ah, guru anak buah macam-macam. Tapi make senah pun guru. Manggih ieu. Buka heula besi kagok dulu eta mah. Siap. Siap. Tempokeun tingali. Oke. Guru mah da kitu. Eta mah guru siap. Itu kan lain kana rewaseun. Rewas, rewas, rewas. Aduh, sudah aing bah. Arek ka India lain. Babaturan ieu. Candek, candek. Iya, guru arek urang urang royok urang. Nah, ayo. Ayolah. Cari cing, cari cing. Kunaon cari cing? Cari cing. Iya. Ya, iya. Geuning anak buah aing eta mah. Ah, leungit ah. Edan, edan. Lain kaya guru kitu. Kita kaburu Mang Genyur meureun. Wah, iya urang.